warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, nepangkeun wasta pun pinarahma nenehna pina. Di dieu sim kuring bade ngadogeng anu jejerna sireum jeung japati. Aya sireum rek nginum di sisi walungan. Keur ngarayap ka handap manehna ti soledat plug ranag kana cai. Hadena caina rada ngeuyeum palebah dinya mah. Tapi keukeuh bae ari ngojek ka sisi mah manehna teu bisaeun. Sireum gegeroan, tulung, tulung, kuring rek dikarelep tulungan. Kabeneran, aya japati keur cindeuteun dina dahan kai anu nyodor ka luhureun cai. Kadengean aya sireum keur menta tulung. Barang ngaranget ka handap, katenjoeun sireum keur kosehan. Japati karunyaeun, gelebar hiber bari ngegel daun salambar. Song diasongkeun daun teh ka hareupeun sireum. Sireum tuluy muntang kana daun, daun ku japati dibawa ka darat, sok digoerkeun dina taneuh. Sireum pohara nganuhunkeunana ka japati anu geus nulungan manehanana dina bahaya. Dina hiji mangsa, japati teh cindeuteun deui dina dahan kai anu nyodor ka hareupeun cai. Sireum anu baheula ditulungan ku manehanana oge kabeneran aya dina handapeun tangkal. Harita ti kajauhan aya paninggaran nyamperkeun lempangna ketepan. Teu talangke deui buru-buru sireum nyamperkeun japati bari ngaharewos ka manehanana. Heh japati, buru-buru geura hiber, tuh aya paninggaran keur ngintip. Teu lila, japati buru-buru geleber hiber. Isukna deui, japati papanggih deui jeung sireum. Ceuk japati, nuhun pisan sagadang sireum, anjeun geus nulungan kuring leupas tina balai. Jawab sireum. Ari eta mah kapanan kawajiban sararea, nulungan batur nu rek cilaka, eta wajib. Komo ieu mah, kuring ayeuna hirup teh lantaran ditulungan ku anjeun. Ceuk sireum. Tah kitu cenah lalakon sireum jeung japati anu akur jeung silih tulungan. Eh barudak, abi gaduh sindiran kieu geura. Itu lain nang layangan manuk heulang puputeran, hirup moal sorangan kudu daek silih tulungan. Hatur.